Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upami aya basa sim kuring anu tos meda melara. Tur lisan sim kuring anu sok nyusun. Anu sok nyusun cariosan-cariosan dina status atanapi komenan. Dugi ka aya nu ngajantenkeun duka manah palawarga sadayana. Di jurung andum rahayu dina mangsa bengras-rasa. Urang tundung kawuwung mapak bewang kararasa. Mugia malati ligarna ati. Lirdang dieungna poes nu suci. Carita nu matak renghat kana mana. Lisan nu teu merena. Matak nalipak rasa. Saur nu niru kalbu. Laku nu teu aya luyu mugia tong dianggo kana genah. Hayu urang sami-sami ngabersihkeun reregen hate. Tina hilap sareng dosa. Sakedap deui urang sadayana bade mapag pinis. Saum di bulan anu suci. Simkuring neda dihapunten lahir sinareng batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.